Lain ngan saukur boneka kai anu didamel tina kai albasia. Tapi ieu teh seueur pisan falsafah atau filosofi di jerona. Urang pitena geus nya. Baheula, wayang teh disebutna wahyang. Ieu wayang mlebet ka Indonesia kuparawali jadikeun media kangge dakwah. Kangge nyebarkeun agama Islam di khususnya di tanah Jawa gitu. Kita hoyakeun baheun. Pan hoyakeun nih, Pan. Naon, sabar, sabar. Apa nih? Ikan bayangan. Tina wayang oge teu anggang tina nyaritakeun kahirupan model di urang. Aya nu jahat pisan, aya. Aya nu baik pisan, aya. Aya nu setengah-setengah, aya. Setengah-setengah. Ai sadayana. Nan. Tina wayang teu anggang tina nyaritakeun kalahiran, kahirupan, sareng kematian. Sampai oge diurang gitu. Aya aya kelahiran, kahirupan, sareng kematian. Lanjut. Tadi paen teh. Ini paen teh. Paen teh cenah apa? Wayang. Wayang kesarua sarang patung atau berhala. Kunaon? Ari patung atau berhala teu naon? Terbagi sababaraha hiji itu. Ieu kan papisan ieuna ka make tali ieuna. Wayang mah teu kudu sampean tuh. Ari patung mah kan sampurna gaduh sampean. Japa ieu mah bisa dibagi sababaraha bagian gitu. Dikawin 2003 UNESCO perantos mengakui yang wayang teh karya agung maha budaya ari karya sebuah penemuan ari agung luhur anu maha ari maha anu taya bandingan anak ari budaya tak di wayang mah kabeh budaya mencakup seni musik wayang pake gamelan seni ukir iya teh wayang diukir jadi bentuk siga irungna mahkotana leungeuna diksajaba sajabana. Aya seni wira suara, ari wira suara teh suara wayang. Wayang ieu bisa ngomong model. Tetap. Heuh, sia geureun. Ari dia bisa geureun jang tuwe. Soal Gatot Kaca mah benten serusanes. Sebab Gatot Kaca lebet kana penggawaan ari penggawaan teh gagahan wayang gagah. Dina sorona ge pan teu leuleus meuyeuh. Teu leuleus. Aya nu. Kartika. Ini si Surya. Kerja. Sing sering sing pegekan, sing sering sat pemegang. Bisi aya anu curik anu nyamur setan-setan sumrawa gelom anu dewa-dewa. Hidup Gatot Kaca. Aya seni lukis. Ieu kan wayang teh dilukis tuh dicet sumedemikian rupa tapi kan mirip sareng manusa tuh. Alisna dipeleng. Aduh, manona siga ningal tuh. Bisa pina aja tong. Pan. Nah, tong. Di wayang aya seni drama, kan di wayang teh ngadrama, kumaha Gatot Kaca ngambek, Gatot Kaca sedih, Gatot Kaca ceurik, si cepotnya bodor, jeung sajabana gitu. Iya. Dina nyaritakeun drama oge teu sagawayah aya tetekon-tetekonana, eta tetekon teh syarat-syaratna. Teu sagawayah. Dina babad Lokapala, Ramayana, Dugi Mahabharata teh aya syarat-syaratna. Jadi teu sagawayah. Di sembarangan nyaritakeun carita wayang. Siap. Ayeuna urang mengenal kana bagian-bagian wayang anu sok dicepengan ku para dalang.
Oi. Ieu anu stik hideung ieu namina sampurit. Ari sampurit gunana pikeun ngagarakeun sirah wayang. Ngagarakeun sirah wayang model kieu. Penyambungan awak aja. Minangkana dalang mah ieu teh sakieu meureunan paha sakieu di ujung ka dieu sampean. Tamun ieu abi nyebatna babatok. Sebab kebat. Kebat. Ieu gunana pikeun ngagarakeun awak wayang sapertos kieu. Cara nyepengna tilu disampurin, dua dipatok. Jadi aya syaratna tuh. Dieu tuh. Tilu disampurin, dua dipatok. Tos jawara kitu, Mas. Tiris. Tiris. Au. Eta murag, Pan. Aduh sia kade. Ah. Stik ieu, dua ieu. Namina tuding. Ari tuding gunana pikeun ngagarakeun panangan wayang. Wayang teh satieu. Ieu minangkana melacangkeng ari melacangkeng. Melacangkeng, melacangkeng. Aduh aing. Wayang melacangkeng. Wayang gagaro. Wayang gagaro. Eh, kela kela. Naon eta? Ayeuh. Waduh, gajar. Ini orang terbiasa antara sampurin, babakong. Ini orang kombinasi. Aduh aing teh kepode anjing. Riweuh aing mah. Make lanceh geura. Udah. Hei, sayang man. Nah, iya. Terserang ya, ieu teh aya bagian-bagian anak. Aya sampurit, aya botok, aya tudin. Sakitu meureunan engkus. Putra si kesimpulan.